A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 153 dugikeun ka ayat 162. Bade nyarioskeun hijina agama Allah. Nyarioskeun wawalas Allah ka urang Yahudi anu geus ngarumpak pirang-pirang larangan Allah. Yas'alu bakal nanya ka anjeun saha ahlul kitabi ahli kitab antunazila kana yen supaya nurunkeun anjeun alaihim kamaranehna kitaban kana hiji kitab minas sama'i ti langit. Faqad sa'alu maka teman-teman pernah menta ieu ahli kitab urang Yahudi Musa ka Kanjeng Nabi Musa akbaro kana anu leuwih gede min zalika tibatan kitu. Faqalu mangka ngucap urang Yahudi, ari pek tingalikeun ku anjeun na ka kami. Allah jahrotan bungkeleuk. Tingalikeun ka kami Allah teh bungkeleukan. Fa akhazat semaka nyamber hum kamaranehna naon as-sa'iqatu geledeg. Bizulmihim kusabab zolimna maranehna. Summa takhazu tuluy ngajadikeun maranehna al-ijla kana pedet patung anak sapi anu dijieun tina emas keur disembah. Mimba dima tina sanggeusna perkara jaat datang hum kamaranehna naon al-bayyinatu penjelasan. Fa'afauna tuluy ngahampura kami anzalika tina eta kajadian. Wa ataina jeung geus maparin kami Musa ka Musa sultanan kana katerangan kana bukti mubinan anu tetela. Wa rafa'na jeung geus ngangkat kami faqahum di luhureun sirah maranehna At-Turo kana gunung Tur bimitsaqihim kalawan perjanjian jeung maranehna. Maksudna keur narima perjanjian anu dicandak ku Allah ti maranehna. Wa qulna jeung merentahkeun kami lahum ka maranehna udkhulu kudu arasup maraneh albaba kana pintu gerbang sujadan bari sujud. Wa qulna jeung ngucap kami lahum ka maranehna la ta'du ulah ngaliwatan wates wangan maraneh fi sabti dina masalah poe Sabtu. Nyata poe anu khusus keur ibadahna urang Yahudi. Wa akhadna jeung geus nyokot kami minhum ti maranehna mitsaqan kana perjanjian ghalidhon anu kuat. Fa mangka ngalaknat kami ka Bani Israil bima kusabab perkara naqbihim nyaeta ngalanggarna maranehna ngudarna maranehna mitsaqahum kana perjanjian maranehna wa kufrihim jeung nyatana kusabab kakufuran maranehna bi ayatillahi kana ayat-ayat Allah wa qatlihim jeung kusabab maehanana maranehna al anbiya'a ka pirang-pirang nabi bi ghairi haqqin teu kalawan hak. Wa qawlihim jeung kusabab ucapan maranehna qulubuna ari hate-hate kami eta gulf katutup. Bal qaba'a balik ngunci saha Allah alaiha kana mata hate-hate maranehna bikufrihim kusabab kakufuran maranehna urang Yahudi. Fala yu'minuna mangka teu aya anu ariman maranehna illa qalilan angin saeutik. Wa bikufrihim jeung kusabab kakufuran maranehna urang Yahudi ka Kanjeng Nabi Isa wa qaulihim jeung kusabab tudinganana maranehna ala Maryama ka Siti Maryam nyaeta nuding ku zina. Buhtanan kalawan bohong aziman anu kacida gedena. Wa qaulihim jeung kusabab ucapan maranehna nyaeta orang Yahudi teh inna sa'anyana kami qatalna geus maehan kami al-Masiha Isa bin Maryam ka al-Masih Isa putra Maryam Rasulullah nyata Rasul Allah. Maranehna orang Yahudi nyebutkeun Isa putra Maryam teh Rasul Allah
eta teh mangrupikeun ejekan. Kusabab maranehna sorangan henteu percaya yen Nabi Isa teh Rasul Allah. Wa ma qatalu padahal henteu maehan maranehna hu ka kanjeng Nabi Isa. Wa ma salabu jeung teu nyalib maranehna hu ka kanjeng Nabi Isa. Walakin tatapina anu dibunuh ku maranehna teh syubbiha anu disarupakeun jeung Nabi Isa lahum pikeun maranehna. Wa innal ladzina jeung sanyana jalma-jalma ikhtalafu anu berselisih ieu jalma-jalma fihi dina masalah terbunuhna Nabi Isa eta lafi syakin bener-bener aya dina kamangmangan minhu tina perkara saha anu dibunuh teh. Ma henteu aya lahum pikeun maranehna bihi kana perkara pembunuhan teh min ilmin tina kanyaho maranehna henteu yakin illa tiba'az zanni angin nuturkeun prasangka wungkul sasangkaan wungkul. Wa ma qatalu oge henteu maehan maranehna hu ka Nabi Isa teh yaqinan kalawan yakin. Ba tatapina rafa'a ngangkat hu ka kanjing Nabi Isa saha Allahu Allah ilaihi ka anjeunna. Wa kana jeung kabuktian saha Allahu Allah eta azizan anu maha gagah hakiman tur anu maha bijaksana. Ayat ieu mangrupikeun bantahan kana anggapan urang Yahudi yen maranehna geus ngabunuh kanjeng Nabi Isa alaihi salam. Wa im min ahlil kitabi jeung teu aya ti ahli kitab illa la yu'minanna angin bakal iman maranehna bihi ka kanjeng Nabi Isa qabla mautihi samemeh mautna kanjeng Nabi Isa. Tiap-tiap orang Yahudi jeung Nasrani bakal iman ka kanjeng Nabi Isa samemeh wafatna. Yen Nabi Isa alaihi salam teh Rasulullah lain anak Allah. Sebagian mufassirin ngagaduhan pendapat yen maranehna iman kana perkara eta teh samemeh wafatna. Wa yaumal qiyamati jeung ke dina poe kiamah yakunu kabuktian ieu Nabi Isa alaihim ka maranehna eta syahidan bakal jadi saksi. Fa bizulmin maka ku sabab zalimna minal ladzina hadu ti jalma-jalma Yahudi haramna ngaharamkeun kami alaihim ka maranehna thayyibatin kana ngadahar kadaharan anu aralus uhillat anu dihalalkeun samemehna lahum ka maranehna wa bisaddihim jeung sabab ngahalanganana maranehna ka manusa-manusa an sabilillahi ti jalan Allah katsiran kalawan loba ngahalanganana wa akhdhihim jeung kusabab nyokotna maranehna ngadaharna maranehna arriba kana riba wa qadnuhu padahal geus dilarang maranehna anhu tina riba wa aklihim jeung kusabab ngadaharna maranehna amwalan nasi kana pirang-pirang hartana manusa bil batili ku cara batil. Wa atadna jeung geus nyawiskeun kami lil kafirina pikeun jalma-jalma kafir minhum ti maranehna urang Yahudi azaban kana siksa aliman anu kacida peurihna. Lakinir rasyikhuna tatapina jalma-jalma anu maher fil ilmi dina ilmuna minhum ti sawareh maranehna wal mu'minuna jeung jalma-jalma mukmin yu'minuna ariman maranehna bima kana naon-naon unzila anu diturunkeun ilaika ka anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyata Al-Qur'an wa ma jeung kana naon-naon unzila anu diturunkeun min qablika ti samemeh anjeun wal muqimina jeung anu pada ngadegkeun as-salata kana salat wal mu'tuna jeung anu pada ngadatangkeun anu pada mayar az-zakata kana zakat wal mu'minuna jeung anu pada iman billahi ka Allah wal yaumil akhir jeung kana poe akhir ulaika ari itu maranehna eta sanuti bakal merek kami him ka maranehna teh
ajron kana ganjaran aziman anu gede. Ayat 163 dugikeun ke ayat 170 surat An-Nisa bade nyarioskeun pokok-pokok agama anu diwahyukeun ka para rasul eta sarua. Inna sanyanyana kami auhayna geus ngawahyukeun kami ilaika ka anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama kaya barang auhayna geus ngawahyukeun kami ila Nuhin ka Nabi Nuh wan nabiyina jeung ka para nabi mim ba'dihi tina sanggeusna Nuh. Wa auhayna jeung geus ngawahyukeun kami ila Ibrahima ka Nabi Ibrahim wa Ismaila jeung ka Nabi Ismail wa Ishaqa jeung ka Nabi Ishaq wa Yaquba jeung ka Nabi Yaqub wal asbati jeung ka anak incuna wa Isa jeung ka Nabi Isa wa Ayyuba jeung ka Nabi Ayyub wa Yunus jeung ka Nabi Yunus wa Harun jeung ka Nabi Harun wa Sulaiman jeung ka Nabi Sulaiman wa ataina jeung mere kami Dauda ka Nabi Daud Zaburo kana kitab Zabur wa rusulan jeung kami geus ngutus pirang-pirang rasul. Kososna teman-teman anu geus ngisahkeun kami hum kana riwayatna para rasul alaika ka anjeun min qablu basa bareto basa baheula. Wa rusulan jeung ka pirang-pirang rasul lam naqsus anu teu ngisahkeun kami hum kana riwayat maranehna alaika ka anjeun. Wa kallama jeung parantos ngadawuh saha Allahu Allah Musa ka kanjeng Nabi Musa takliman kalawan sebener-bener ngadawuh. Allah subhanahu wa ta'ala ngadawuh langsung ka kanjeng Nabi Musa. Cacarios Allah langsung ka kanjeng Nabi Musa mangrupikeun kaistimewaan Nabi Musa alaihi salam. Oge kusabab Nabi Musa alaihi salam disebut kalimullah. Sedangkan rasul-rasul anu sanes ngengingkeun wahyu ti Allah subhanahu wa ta'ala perantaraan malaikat Jibril alaihi salam. Dina hal ieu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah cacarios langsung sareng Allah subhanahu wa ta'ala nyaeta dina waktu sungi dina waktu Mi'raj. Rusulan kami ngutus para rasul teh mubasyirina anu mere pangbubungah wa munzirina jeung anu mere pangwawadi peringatan li alla yakuna supaya yen teu kabuktian linnasi pikeun manusa alallahi ka Allah naon hujjatun hujjah ngabantah ba'dar rusuli sanggeusna diutus pirang-pirang rasul wa kana jeung kabuktian saha Allahu Allah eta azizan anu maha gagah hakiman tur anu maha bijaksana. Lakin tetapina Allahu ari Allah eta yashhadu nyaksian Allah bima kana sagala perkara anzala anu parantos nurunkeun Allah ilaika ka anjeun. Sanajan maranehna teu daek ngaku kana perkara anu diturunkeun ka anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anzala nurunkeun Allahu kana Quran hu kana sagala perkara teh bi ilmihi kalawan ilmuna Allah. Wal malaikatu jeung ari para malaikat eta yashhaduna oge pada nyaraksian. Wa kafa jeung cukup billahi kalawan Allah syahidan anu nyaksian. Cukup Allah anu jadi saksi, cukup Allah anu ngaku. Innal ladzina kafaru sanyanyana jalma-jalma kafir wasaddu jeung anu ngahalangan maranehna ka manusa-manusa an sabilillahi ti jalan Allah. Qad bollu teman-teman salasar maranehna bolalam ba'ida kalawan sasar anu sajauh-jauhna. Innal ladzina kafaru sanyanyana jalma-jalma kafir wa zalamu jeung zarolim maranehna lam yakun moal kabuktian saha Allahu Allah eta liyaghfira kana yen rek ngahampura Allah lahum kamaranehna wala jeung moal kabuktian Allah liyahdia kana yen rek mere pituduh Allah hum kamaranehna tariqan kana jalan anu lempeng
illa bariqa jahannama angin jalan kana neraka jahannam khalidina pada langgeng fiha dina neraka jahannam abadan salawasna. Wa kana jeung kabuktian naon zalika itu perkara alallahi ka Allah mah eta yasiron gampang. Ya ayyuhan nasu hai manusia qad jaa teman-teman geus datang kum ka maraneh saha ar-rasulu rasul nyata Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil haqqi kalawan hak mir rabbikum ti pangeran maraneh fa aminu maka atuh kudu ariman maraneh khairan eta teh leuwih alus lakum pikeun maraneh. Wa in takfuru jeung lamun kalufur maraneh maka kekafiran maraneh moal ngarugikeun Allah saeutik oge. Fa inna lillahi maka sanyanyana eta tetep kagungan Allah ma ari sagala perkara fis samawati anu aya di langit wal ardi jeung anu aya di bumi. Allah anu ngagaduhan sagala perkara anu aya di langit jeung sagala perkara anu aya di bumi. Allah henteu butuh ka makhlukna. Tangtuna wae kakafiran maraneh moal ngadatangkeun karugian saeutik oge ka Allah. Wa kana jeung kabuktian saha Allah eta aliman anu maha uninga hakiman tur anu maha bijaksana. Ayat 171 dugikeun ka ayat 175 surat An-Nisa bade nyarioskeun Nabi Isa alaihi salam numutkeun Al-Qur'an. Ya ahlal kitabi he ahli kitab la taghlu ulah ngaliwatan matos wangen maraneh fi dinikum dina agama maraneh. Maksudna maraneh ulah nyebutkeun yen Nabi Isa alaihi salam teh Allah halna anu diucapkeun ku urang Nasrani. Wala taqulu jeung ulah ngucap maraneh alallahi kana asmana Allah illal haqqa angin kana perkara anu hak. Innamal masihu pastina ari al-masih Isa bin Maryam Isa putra Maryam eta Rasulullahi utusan Allah wa kalimatuhu jeung kalimatna Allah. Maksudna Allah Subhanahu wa taala ngadamal Kanjeng Nabi Isa alaihi salam seperti misalna ngadamal Nabi Adam alaihi salam nyata ku kalimat kun kudu jadi anjeun fayakun maka jeleg weh jadi. Alqa ngadugikeun ngawahyukeun Allah hakana eta kalimah teh ila Maryama ka Siti Maryam waruhun jeung tiupan roh minhu ti anjeunna nyata ti Allah. Fa aminu maka kudu ariman maraneh billahi ka Allah wa rusulihi jeung ka rasul-rasulna Allah. Wala taqulu jeung ulah ngucap maraneh salasatun pangeran teh aya 3 intahu kudu ngeureunnan maraneh kana ucapan maraneh nyata pangeran aya 3 khairon eta leuwih alus lakum pikeun maraneh. Innamallahu pastina ari Allah eta ilahun pangeran wahidun anu hiji. Subhanahu maha suci Allah ayyakuna kana yen aya lahu pikeun Allah naon waladun anak. Allah suci tina gaduh putra teu mungkin Allah gaduh putra. Lahu eta tetep kagungan Allah ma ari sagala perkara fis samawati anu aya di langit wa ma jeung sagala perkara fil ardi anu aya di bumi. Wa kafa jeung cukup billahi kalawan Allah wakilan anu jadi wakil. Cukup Allah anu jadi panyalindungan. La yastangkifa moal bakal sungkan-sungkan saha al-masihu al-masih ayakuna yen aya al-masih abdan jadi abdi lillahi pikeun Allah wala oge henteu sungkan-sungkan jadi abdina Allah saha al-malaikatu para malaikat al-muqarrabuna anu pada kadeuheus anu deukeut jeung Allah Subhanahu wa taala nyaeta malaikat anu aya di sakulingan aras seperti malaikat Jibril alaihi salam
malaikat Mikail alaihi salam, malaikat Israfil alaihi salam, jeung malaikat-malaikat anu satingkat sareng aranjeuna. Fa ammal ladzina mangka anapun ari jalma-jalma amanu anu ariman ieu jalma-jalma wa amilu jeung anu pada midamel ieu jalma-jalma as-solihati kana pirang-pirang amal soleh. Fayuwaffi maka bakal nyampurnakeun Allah him ka maranehna ujurahum kana ganjaran-ganjaran maranehna wa yazidu jeung bakal nambahan Allah hum ka maranehna min fadlihi tina karuniana Allah. Wa ammal ladzina stankafu jeung anapun ari jalma-jalma anu sungkan wastakbaru jeung anu takabur anu gemede ieu jalma-jalma fayu'azibu maka bakal nyiksa Allahum kamaranehna azaban kana siksa aliman anu kacida peurihna wala yajiduna jeung moal bakal manggihan maranehna lahum pikeun diri maranehna masing-masing teh min dunillahi tisalian Allah walian kahiji wali anu nyalindungan wala nasiron jeung moal aya anu nulungan. Ya ayuhan nasu hai manusia qad jaa teman-teman geus datang kum kamaraneh naon burhanun keterangan bukti perkara anu hak mir rabbikum ti pangeran maraneh nyaeta ayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng mukjizatna wa anzalna jeung geus nurunkeun kami ilaikum kamaraneh nuron kana cahaya mubinan anu kacida caangna nyaeta Al-Qur'an. Fa ammal ladzina maka anapun ari jalma-jalma amanu anu ariman ieu jalma-jalma billahi ka Allah wa atasamu jeung anu cecekelan ieu si jalma bihi kana agama Allah fasayudkhilu maka bakal ngasupkeun Allah hum kamaranehna fi rahmatin dina rahmat minhu ti anjeuna nyaeta ti Allah nyaeta surga wa fadlin jeung karuniana wa yahdi jeung bakal nuduhkeun Allah him kamaranehna ilaihi keur menuju ka anjeuna sirobon kana jalan mustaqiman anu lempeng anu panceg. Ayat 170 genep surat An-Nisa ayat terakhir bade nyarioskeun kalalah. Kalalah teh nyata hiji jalma maot teu ninggalkeun bapa jeung teu ninggalkeun anak. Yastaftuna bakal menta fatwa maranehna dina masalah kalalah ka anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul ucapkeun ku anjeun Allahu ari Allah eta yufti anu bakal mere fatwa kum kamaraneh fil kalalati dina masalah kalalah. Nyaeta inimruun lamun aya hiji jalma halaka maot si jalma laisa anu henteu aya lahu pikeun eta jalma teh waladun anak walahu jeung tatapina boga eta si jalma teh ukhtun dulur awewe falaha mangka eta tetep pikeun dulur awewe teh nisfuma ari satengahna harta taroka anu ditinggalkeun. Wahwa jeung ari dulur lalaki eta yarisu nampa waris hak kana sakabeh harta warisan dulur awewe. Illam yakun lamun teu aya lahapikeun dulur awewe teh waladun anak. Fa in kanata tatapina lamun aya eta dulur awewe teh eta isnataini duaan falahuma mangka eta tetep pikeun duanana asulusani 2/3 mimma tina harta taroka anu ditinggalkeun kunu maot. Wa in kanu jeung lamun aya eta ahli waris ikhwatan pirang-pirang dulur rijalan pirang-pirang lalaki wanisaan jeung pirang-pirang awewe faliz zakari mangka eta tetep pikeun dulur lalaki mah eta mislu hauzil unsayaini boga bagian samisilna bagian dua dulur aweweun
yubayyinu ngajelaskeun saha Allah kana hukum ieu lakum pikeun maraneh antau belu supaya henteu sasar maraneh. Wallahu jeung ari Allah bikulli syai'in kana saban-saban perkara eta alimun anu maha uninga. Mangrupikeun panutup tina surat An-Nisa. Surat An-Nisa dikawitan ku ayana perintah takwa sareng nyebatkeun yen asal usul manusa teh hiji. Teras diterangkeun hukum-hukum anu aya hubunganana sareng barudak yatim, rumah tangga, warisan, istri anu haram dinikah, sarta hak jeung kewajiban masing-masing salaki jeung pamajikan. Teras diterangkeun oge hukum-hukum perang sarta pirang-pirang pelajaran anu kedah dicandak hikmahna tina perang Badar jeung perang Uhud. Oga dina ieu surat An-Nisa teh diterangkeun hukum perang, hukum kulawarga, mangrupikeun hujah-hujah anu ditujukeun ka ahli kitab. Anu mana ieu hujah-hujah teh ditegaskeun pisan dina bagian terakhir surat ieu. Dina surat An-Nisa ieu ditutup ku ayana parentah ka jalma-jalma nu iman supaya sabar ngarakatkeun hubungan sasama manusia, kudu takwa ka Allah supaya ngengingkeun kauntungan dunia jeung akhirat. Naon atuh hubunganana antara surat An-Nisa jeung surat Al-Maidah? Anu kahiji, surat An-Nisa nerangkeun pirang-pirang akad seperti perkawinan, tolak, wasiat jeung sajabana. Sedangkan dina surat Al-Maidah mah dina mimitina supaya abdi-abdi Allah nyumponan sakabeh akad-akadan anu geus dilaksanakeun boh ka Allah atanapi ka sasama manusia disagigireun nerangkeun akad-akad anu sajen. Nu kadua dina surat An-Nisa diterangkeun pirang-pirang hukum secara ijmali. Sedangkan dina surat Al-Maidah mah dijelaskeun hukum-hukum teh secara tafsili. Anu katilu dina surat Al-Maidah jeung surat An-Nisa diterangkeun furu agama nyata hukum fikih seperti perkara-perkara anu aya hubunganna jeung keluarga jeung anu sanesna. Anu kaopat dina surat An-Nisa jeung dina surat Al-Maidah dina akhir surat disebutkan hujah-hujah salahna urang Yahudi jeung urang Nasrani jeung kaliruna kaum musyrikin jeung munafikin. Anu kalima surat An-Nisa dimimitian ku kalimah ya ayuhan nas seperti dina surat-surat Makkiyah. Sedangkan surat Al-Maidah dimimitian ku kalimah ya ayyuhalladzina amanu sanajan kaseseueuranana anu dimaksud nama sakabeh manusia. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم.